Ari harita luncat ngablesat ngacurelat cirim Mbah Gabug inten dina waktu harita malah jelas ayeuna mah langsung sigana teh hayang ngadu kakuatan. Ngaliwatan leungeun anu geus dieusi kakuatan aji tapak saketi. Si Rawing memang ngarti kana kaayaan jeung kahayang lawan. Dalah dirina oge hayang buru-buru ngarengsekeun lumakuna tarung sabab waktu memang kacida pisan samporetna. Da pugus satadina mah geus rek init mulang ninggalkeun eta patempatan. He, ya, ya, wow! Ya. Plak, plak, plak. Dua leungeun harita patarema grep grep. Leungeun si Rawing jeung leungeun Mbah Gabug inten silih cekelan. Ter ter dua jirim katingali pada-pada ngageleter sarta leuwihna ti eta katingali parobahan paroman beungeut masing-masing. Anu nandakeun bantrokan dua kakuatan tanaga lapisan dina kakuatan puncakna masing-masing. Geteran dua leungeun beuki lila beuki kuat, belesak, belesak. Dua suku si Rawing nya kitu di suku Mbah Gabug inten pada ngabelesek kana jarot kana jero taneuh. Anu sok padahal taneuh garing jeung teuas, tapi pangaruh tina dorongan kakuatan nu bantrok ngajadikeun dua suku anu keur ijen wewesen lir upama nu jadi berat ngaleuwihan ti biasa. Ya. Ya. Ayo. Lain hayo hayo. Lain hayo hayo kayaknya. Hayo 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 hayo. Harita Mbah Gabug intenaker jeung nguras kakuatan tanaga batina, geusan hayang neken kana kakuatan lawan. Geter kakuatan tanaga lapisan tina ilmu tapak saketina li upama nu ngarembes ngaliwatan kulit lawan. Tapi si Rawing memang nyangking ilmu panca tunggal boga ilmu anti panas nyata kakuatan sumber pancer sarining banyu. Ter ter beuki lila jirim nu keur silih uji pangarti teh beuki ngageleter kuat. Belesak, belesak dua suku si Rawing jeung Mbah Gabug inten beuki ting belesek kana jero taneuh. Tarung seperti kitu tangtu leuwih bahaya batan tarung biasa dina harti ngagunakeun tata gerak ilmu silat. Anu jelas ngutamakeun kana karikatan jeung kabinekasan sarta kaampuhan jurus. Tarung saperti nu dilakukeun ayeuna ku si Rawing jeung Mbah Gabug inten mangrupa jalan akhir atawa tarung puncak anu ngan ukur bisa dilakukeun ku jago-jago nu geus tepi kana tahapan ajen pangarti nu geus syarat asak sarta nyangking manjing luar jeung jerona. Si Banteng Mulung oge ngarti kana kaayaan anu keur lumangsung dina waktu harita. Dirina teu wani cumarita ngan ukur ngabandungan dibarengan ku hate nu kaketegan. Sedangkan Untari katingali ngadeukeutan kalabah si Banteng Mulung dibarengan ku paneuteup anu ngandung kasalempangan. Nah geuningan eta nu tarung teh bet kitu Kang Banteng. Bet kakare abdi mah ningali nu tarung sapertos ayeuna kitu mah. Oh, ngentong ngaget-ngaget nyai. Kang ngawing-ngawing memang ngekeuh nyarung ngagunakeun nganguatan danaga lapisan. Ngieu tarung memang leuwih bahaya nyai. Nyabab ngamun ngurang-ngurang nguat mah bisa-bisa ngalayang nyiwa. Narung nu ngitu mah leuwih bahaya nyai. Tapi nu momokona mah si Kang ngawing-ngawing kudu meunang nyai. Nah kumaha atuh pami ayeuna dibantu ditulungan ku salira Kang Banteng. Tiasa kitu kinten-kintenna Kang. Betemikeun abdi mah pami Kang Rawing duikeun ka kedah cilaka mah. Untari pinuh ku pangharepan sangkan si Banteng Wulung ngabantu ka si Rawing. Dirina teu mikeun upama si Rawing anu geus nulungan kulawargana make jeung kudu ngalayang jiwana. Ari si Banteng Wulung narik napas panjang bari nyarita. Wah, ngakang mah teu bisa ngabantu nyai. Sabab ngengke ngabengayakeun diri ngakang nyorangan, pokona mah ngari ngakang mah percayalah ka Kang Ngawing-ngawing nganu bakal menang. Moal, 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 moal ngeleh Kang Ngawing-ngawing mah pasti menang Untari. Si Banteng Wulung pinuh ku kayakinan sanajan katingali ayeuna memang si Rawing matak nyelempangkeun hatena. Tapi manehna boga kayakinan si Rawing tangtu baris aya dina kaunggulan. Dua jirim masih keneh adu hareupan, dua leungeun masih keneh silih cekel, dua kakuatan tanaga lapisan ngaliwatan geteran hawa-hawa saktina. Lir upama anu silih dorong ngaliwatan geterna getih jeung urat nu aya dina leungeun masing-masing. Si Rawing gancang sadar kana kaayaan dirina kudu gancang-gancang nangtukeun sikepna. Sabab lamun teu kitu ngandung harti dirina anu bakal cilaka sanajan dina hate mah si Rawing teu miharep binasa ka sasama. Geter kakuatan tina sapasang leungeun si Rawing anu geseng hideung beuki lila beuki kuat. Nu akhirna dina puncak kakuatanana si Rawing ngagero bari jeung ngadorongkeun dua leungeunna ka hareup. Hiap! Hiap! Jengkang! Koleang! Kebut we Mbah Gabug inten jirimna harita katingali ngajengkang ka tukang. Bari ngalayang ngoleang anu saterusna ngagedebuk kana lemah. Waduh! Mbah Gabug inten ngagero panjang karasa lir upama nu dibantingkeun ku kakuatan elmu kacidarosana. Mbah Gabug inten nyobaan pikeun ngonel hudang deui. Tapi karasa tina jero dadana aya nu nyurungkuy teu bisa ditahan. Anu saterusna Mbah Gabug inten langsung mutahkeun getih hirup lalambaran tanda tatu di jero anu parna kabida-bina. Si Rawing katingali harita narik dua sukuna nu mebes kana lemah, nyusut getih anu mapai sela-sela bibirna. Ngareret ka si Banteng Wulung, si Rawing nyerenge seuri bari nyarita. Aduh. Aduh, endun teng euy. Nepikeun ka ngablesek kitu yeuh. Ngablesek pisan asup kana jero taneuh. Kapaksa we kudu ditumbah ngudung geus ngablesek kieu mah yeuh. Aduh, hayang ngasaan ngablesek suku teng. Hayang. Aduh, aing mah euy. Lamun teu di ngumah bau naga cenah. Aduh. Ngenteu neon-neon ngablesek ngoge ka ngawing-ngawing. Ngan nu penting mah ka ngawing-ngawing ayeuna ngunggul. Nyoba-nyoba ngatuda ka jago nguing ka ngawing-ngawing teh atuh mikiran euy. Wah, gubug nginten ngudang deui ka ngawing. Eta si gubug nginten ngudang deui ka ngawing. Memang bener. Katingali harita Mbah Gobug inten ngoneal hudang bari sumengir nahan kanyeri, maksakeun maneh hudang sigana teh pugu era jeung nafsu, atuh di hareupeun dua muridna dirina kudu ngaranapan ngajengkang terus ngababengkang dina luhur lemah. Mbah Gabug inten nyiduhan sagetih atawa nyiduhkeun sesa getih dina sungutna sababaraha kali. Subala jeung Sujali nyalampeurkeun ka guruna Subala nu pangheulana nyarita. Waduh. Nah kieu geuningan Ki Guru. Cek kuring oge nu ngaran si Rawing mah memang boga ilmu setan Ki Guru. Leuwih hade ayeuna mah urang mulang pikeun ninggalkeun ieu patempatan Ki. Kasalamatan jiwa leuwih ti sagala-galana Ki Guru. Mundelik jeung ngaburileng eta sapasang panon Mbah Gantu Gabug inten ka Subala jeung Subud Sujali. Nyarita sorana robah semu peurak ngagambarkeun kaayaan anu keur nyandangan kanyeri. Da puguh memang Mbah Gantung Gabug inten teh tatu di jero. Cacak lamun Mbah Gabug inten mah harita kaanggap kuat. Lamun lain bah geus tangtu teuing kumaha jadina. Montong ngabacot ai sia kana karep. Tong ngabacot ka mana karep sia. Ulah nyarita nu lain-lain bala. Kabelul si lain memang eueuh deui kajaba ti lamun geus rubuh terus nyoo minta ampun ha. Atawa lunta kabur ninggalkeun pakalangan. Pikeun dewek leuwih suka keneh bae deuleuh. Coba-coba deui ayeuna aing bakal maju deui. Lengkah-lengkah suku Mbah Gabug inten katingali geus jajari jegan kurang kasaimbangan. Subala jeung Sujali harita salempang ku kaya nu jadi guruna. Sok sieun nepikeun ka hanteuna di eta patempatan. Ulah maksakeun Ki Guru. Ulah maksakeun. Bahaya si Rawing memang jago pilih tanding anu kudu diaku ku urang kapunjulan ilmu jeung kehebatan pangartina Ki Guru. Leuwih hade urang balik ayeuna mah Ki Guru. Nya Ki Guru urang balik we. Subala jeung Sujali keukeuh ngajakan balik di ka guruna. Dewek geus janji leuwih hade aing eureun jadi jelema tibatan teu mampu pikeun ngelehkeun anu ngaran si Rawing. Ningkas sia. Mbah Gabug inten geus nekad sigana teh. Sanajan tangtungan teu pancuh masih keneh maksakeun maneh ngawangun pasangan. Si Rawing harita katingali masih keneh pancuh dina tangtunganana merhatikeun kayan lawan, kadenge si Banteng Bulung harita nyarita. Kang Awing-awing, ngembak gubuk nginten nyieun di masangan, Kang. Niganya bae manehna geus nekad meureunnan ngayang paeh, Kang. Lain kitu pugari akang masuk jadi karunya ningali lawan geus kitu mah teng. Jadi kumaha nya bet piraku ari akang kudu teu ngalawan mah teng. Wah, dang ieu mah lain nyalah ngurang Kang Awing-awing. Nu momokona mah dang eta mah nyanehna nganu nyalah Kang. Mokona mah nganu ngaran ngembah gabug nginten. Ngamun merlu mantingkeun nyakali deui Kang Awing-awing. Cicing teng ah. Bantingkeun bantingkeun kumaha dua sukuna oge geus ngageleter nyaroroncod kitu. Nya aneh ka di aki-aki teh keur maki-aki kata mah geus kolot nih. Nyaho tuur geus nyoroncod masih keneh rek dipaksakeun. Maju. Alah cilaka geura ieu mah di tengah jalan oge teng. Ijiran jeung caritaan si Rawing teh telah jadi kanyataan. Sabab harita katingali Mbah Gabug inten anu ngagero narajang sorana geus peura bangun anu kurang tanaga. Hoya! Muda sia! Curilaka jeung Mbah Gabug inten harita nu maju narajang. Harita pisan Mbah Gabug inten maju narajang teh kandag awakna tengah di tengah jalan. Sabab kira-kira dua lengkah ti hareupeun si Rawing Mbah Gabug inten terus ngagedebut rubuh nyungkur nakuban jari jeug, jari jeug. Solonton, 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 kebut we. Mbah Gabug inten ngagero panjang nu saterusna ngulahek sirahna kagigir teu usik deui. Tanagana jeung napasna sigana mah beakeun di jalan. Si Rawing ngareret ka si Banteng Bulung bari nyarita. Nya, percaya henteu ka akang teh? Beakeun di jalan ieu mah tanaga jeung napasna. Atuh da geus nyaho waruga teu kuat kalah ka dipaksakan saja. Nangkuban jadina teh. Wah, maeh ngatawa henteu Kang Awing-awing. Maeh Kang. Maeh maeh we, paeh kitu. Nya duka teuing paeh jeung henteu mah. Ngan ku taksiran akang mah pasti tatu di jero cukup berat teng. Atuh dabongan sorangan ngajakan tarung ngagunakeun kakuatan jero sapinuhna. Nya kitu eta mah babak balukarna teh. Si Rawing bari ngomong kitu teh maju leumpang ka hareup. Terus dongkok ngabalikeun badan Mbah Gabug inten sinanang karak katingali beungeut Mbah Gabug inten pias koneas. Pipina ditoelan ku ramo leungeun si Rawing bari ngagerendeng nyarita sorangan. Aduh. Ieu sakieu geus meot karijut kieu ye kulit masih keneh gede ari nafsu mah. Ngelmu keur ngalulugukeun kagorengan deui jeung kajahatan. Aduh. Mbah Gabug inten eta make ali inten geuningan. Geus kolot masih keneh resep kana perhiasan. Si Rawing ngareret ka lebah Subala jeung Sujali. Nu katingali henteu wanian nyalampeurkeun da puguh sieuneun ku si Rawing teh. Si Rawing harita ngagero bari ngagupayan leungeun katuhuna. Hei! Ka dieu euy. Bala, jale, ka dieu. Lain ting jalan teng kitu ka dieu yo. Kumaha ieu boga guru teh diantepkeun kieu. Rek sina terus nangkuban kieu. Hayo maju ka dieu lur. Ye, ka dieu. Lantaran kajurung kurasanya ah meureunan kanu jadi guru. Harita Subala jeung Sujali bangun asa-asa terus laleumpang muru nyamperkeun ka lebah Sirawing. Sanggeusna deukeut duanana ting jaranteng nangtung teu wanian ngadeukeutan ka guruna dinu puguh. Sirawing harita aya digigireun jirim guruna anu keur kapaehan. Lain ting jaranteng kitu atuh lur. Kuneon jadi ngadadak celeno, cilepeung gitu. Ieu rek diantepkeun bae nu jadi guru teh tah kumaha ieu teh? Subala ngawanikeun maneh cumarita. Kitu oge teh sirikna bari jeung mamandekan sigana teh. Akang teh teu kumawani Irawing. Apaneun da ieu mah kahayang guru akang nu panasaran. Ari akang mangan sakadar nganteur Irawing. Nyaritana oge jadi sopan Subala teh. Mangsa bodoh, yang merek nganteur wungkur rek dititah kumaha oge sabodo. Aduh, gitu. Ngan ieu kudu terus digotong atau dipangku atau diinditkeun ti dieu ye euy. Maknya jadi ngahesekeun ka kuring. Geus puguh tadi ngaririweuh make ngajakan ribut geus namruk ieu kudu katempuhan buntut orai deui. Mung kuring mah teu tarima. Si Banteng Bulung harita ngagero dinyarita sorana mubuhan daruan pikasieun. Hoi, nyanyi Subalang oge Sujali ngentong nyicing lila-lila nya bawa guru nyane sinang indit gubug nya gunyane ngamun lila-lila ngaya di dia nyane ngangke ku ngaing dimantingkeun nya. Sok burukeun bawa ka ditu atuh gobok inten buru-buru ka ditu lur. Si Banteng Bulung teh lamun geus ambek teh pikiran-neun ngan ingetkeun sing jadi contoh ayana ieu kajadian teh lur. Eureunnan laku lampah nun teu merenah sabab sanajan luhur ilmu jemar pangabisa bisa ngapung luhur ngapak mega paribasana, tapi lamun pangarti salah ngalarapkeunana engke bakal datang mangkarma. Pikeun ngayakeun balitungan ka harteuy. Subala jeung Sujali meh bareng arunggeuk bari tungkul teu beda ti bueuk menang mabuk. Kahartos saderek Rawing. Ulah hayang ngarah ngarinah ka sasama sia lur. Hayang untung ku jalan bari ngarugikeun batur. Komo ieu bari jeung mateni ka sasama lantaran hayang harta bandana. Bo cilaka tah laku lampah kitu teh euy. Ingetkeun, panggih deui jeung kuring. Awasnya ieu nya ilaing duaan ngayakeun tindakan anu ingkar saperti kieu nyaho sorangeun. Nyaho sorangeun. Si Banteng Bulung ku kuring bakal dititah pikeun main pikan mindahkeun sirah kana bujur ilaing. Daek sirah, daek sirah. Daek sia, lamun ayeuna sirah maneh pindah kana bujur. Ayo, lamun bener daek ku aing sia. Uluh, ambuy moal moal rek wani-wani deui saderek Rawing. Ambuy moal deui jadi ayeuna mah ieu guru akang rek dibawa meureunan di dieu. Nya nya atuh kudu dibawa. Manyar diantepkeun ai di dieu, nyar-nyar pigaweun bebet riweuh atuh jeung kudu ngurus anu ngababangkang kieu mah. Tong sieun Subala, Sujaleuy. Sabab ieu mah Mbah Gabug inten teh acan maot hirup keneh. Ngan beakeun tanaga jeung napas. Ngan lamun teh mah nepikeun ka hanteuna. Tarimakeun we atuh dabonganna. Sabab kuringan saukur jalan. Pati jeung hirupna manusa angin nu maha kawasa anu kagunganna jang. Jadi ari kuring mah ngan darma nyaeta derma nibankeun mangkarma ka dirina Mbah Gabug inten. Sok pangku ka itu. Katingali Subala nurutkeun kana parentahna si Rawing. Jirim nu jadi guruna harita dipangku ku manehna Subala netep antep ka si Rawing bari nyarita. Akang sakali deui nganuhunkeun ye ka Sadek Rawing. Ari sabab masih keneh dibere ampun. Hampura bisi akang ena nyieun kasalahan deui ye. Nya dihamperau, dihamperau kitu. Yo kitu geura ah. Sarta lumampah teu kudu lila aya di dieu bisi si Anteng dulur kuring daek amekeun ke. Ayo lan jut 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 jalan. Lun jut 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 jalan. Pokoknya kudu turun sakokoban deun. Subala jeung Sujali akhirna mah geus teu ngalieuk deui ka tukang. Terus lempang ninggalkeun eta patempatan. Mbah Gabug Inten bener-bener geus teu usik dina dipangku ku muridna teh. Untari harita katingali nalenjang lumpat nyamperkeun ka lebah si Rawing, nya kitu di si Banteng mulungan ukur 3 lengkah lempang geus tepi ka tempat si Rawing. Ah, nuhun salira Kang Rawing salamet geuningan. Barosa tadina mah abdi teh tos salempang Kang. Margi Mbah Gabug Inten anu anu sakitu galak jeung garangna geuningan. Ah, nuhun Kang Rawing. Si Rawing imut ka Untari terus nyekelan leungeun Untari bari nyarita. Biheung iraha Akang bisa nyekelan di leungeun Untarinya. Tah ayeuna mah Akang neruskeun lampah ya Nyai. Cindak ayeuna mah geus beres lekasan sagala rupana, sabab Akang bener-bener penasaran lamun acan bisa tep. Euleuh, waktosna geuningan parantos teu nyekapan atuh cag urang cekapkeun dugi ka deui heula atuh acara Dongeng Kiwari neraskeun carios Si Rawing Kiwari garapan Wakepoh Kiwari permios.